kokotor hati AIDS, AIDS, AIDS. Cek dokter di Jakarta, AIDS penyakit kelamin yang mematikan. Tapi cek Asep Mubarok, AIDS adalah penyakit hati yang mematikan iman. Naon AIDS? Angkuh, sombong. Bisa jelema sombong ku ilmu bisa. Pas aing pangartina di papatanku sahana pun sok taradek narima lah sia budak kabeh sore. Naon-naon kakak ya kakak, punten kak. Sadar masing-masing punya kekurangan, leres. Sok sarejan ti sahana pun aya bener mah tarima. Sombong bijil tina jabatan jadi asa aing pangluhurna. Mun diteueuh jeung rakyat nu dihandap, sadar bisa naik ka luhur teh dianterkeun ku nu handap. Sadar moal jadi pemimpin lamun eueuh rakyat. Atau lamun rakyat tuh rek mimpin saha di luhur. Mimpin cucumu. Sadar di luhur teh sementara engke bakal turun deui ka han. Kata ke di luhur sing inget kanu dihan. Sabab nu dihan apa eung. Nah maksudna teh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'ithtu liutammima masalihal amal. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara nu syukur ini hormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat Kampung Pasir Beas, keluarga besar masyarakat Desa Gunung Sari. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiha ya pengorbanan orang sadayana, baik nu korban ku hartana, ku tanagana, ku pikiranana, sehingga ia bisa terlaksana acara ngagungkeun Maulidur Rasul. Mudah-mudahan Allah narima karena segala rupa pengorbanan orang. Milik rezeki harus dikorbankan sing jadi sabab pancingan Allah bakal ngadatangkeun rezeki anu terhingga. Insyaallah urang dieu ekonomina usahana sing leuwih diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Malaya istilah rajin sedekah jadi murangan harta justru bakal ditambah-tambah keberkahan hartana. Nabi moal ngabohong geus ngabejaan mana qasamalun min shadaqatin bal yazdad tilu kali Rasul mengulang eta kalimat, harta nu disodakohkeun ku aranjeun eta harta lain leungit justru bakal ditambah ku Allah. Maka sodakoh urang dia sing jadi eupan ngeupanan rezeki anu teu disangka-sangka. Siapa tahu beres muludan aya nu idit ka Mekah. Kemana jalanna? Amin wah. Ya tuh kabawa puting beliung mangga itu. Mudah-mudahan sing digarampangkeun rezekina urang dia. Amin. Wabillahi khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadaya nu sami nafahat di haflah mubarakah.
anu kali kita geus kuring dipehormat, mudah-mudahan doakeun para ulama, para kiai sing diparanjangkeun umurna, sing ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah milik rezekina, tambah-tambah istrina. Hebat. Ini gak salah ngaprek amin teh jadi kunaon. Teu akur jeung batur. Ya lalaki setuju? Setuju. Awewe setuju? Tadi amin. Ayo amin kelepasan. Dan doa terakhir ulah waka. Daripada kuring turun ceramah dicekek ini. No penting para ulama, para kiai, para jam umur sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dipaparinan turunan anu saloleh tur solehah, anu mampu teruskan perjuangan anak. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat, nusami kusim kuring dihormat. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Maaf ka panitia, minta cain teh panas. Cain teh panas ulah pakai gula. Serius ya buru. Mundain baliklah ke Karawang. Susah amat gitu ta. Cain teh panas. Ulah pakai gula. Jadi segera kalapa. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mangga tipayun pangluhukan buka jembaran manah puji jadi panghias hati orang pintonkeun kana maha suci. Pujian jadi panghias rasa orang sanggakeun kana maha kawasa. Goreng nitis wajir mustari ninggang bangsa nelukina. Takdir tetes dipungkir kadar tetes disinglar. Jauh-jauh dijujuk agang deteyang ngelet ngengge gaban dalet gemat-gematnya tang pindang. Ngariung ngumpulung bongkok karonyok jeung ibu-ibu nu mararontok bari dararan dokter mereka androk. Kan kula pesan-pesan ka awewe nu mararontok kula sok nekat mamake calana pondok. Bisa kedeleng gedok segede batok kana tuur jadi leklok kana cangkeng ngadadak incok. Jeung Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Bejana man lamun dicolok kudu mabok sok beuti kotok. Keur kieu mah rapi, alhamdulillah. Yakin urang pasir beas mah geus biasa nutupan aurat. Ieu buktina mah dirarapih kitu. Hebat. Ih, urang dieu. Nyaho aing da keur ngaji. Biasa we di luar pengajian mah berang-berang ka warung make utang somplak sabelah. Deuh mun herang geuneup we. Deuh mun mulu sapur parat ka jubur. Boro-boro merangsang ngaji saya ngajog. Teu pantes mumun nunung kaki engkeun. Aci lain nyengir mikir sih. Susi lihat engkeun. Ida engkeun. Ebah engkeun. Cewah ya, cewah di mana-mana iya. Mudah-mudahan orang sih bisa istiqomah nutupan aurat amin. Ya Allah ya Rabbal. Dari yang ngumpulun pokok karanyok ya Allah mubarakatah sanes keur nyupsuk ilmu penemu ngalapang bisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit determing ati yang karuk dina qalbu kalian kamuningan manah anu ikhlas. Galangkakeun dua dampal sampai di masing-masing bumina sejak ngupikeun pengawasan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah janten amal ibadah anu saleh. Atu salah cenah rahmat salam kaulujengan. Bogi tetap salah lawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan alam anu pangnyong colangna habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafara dzurriyyah-dzurriyyahna, kafara keluargina, kafara sahabatna, kafara tabi'in, atba'ut tabi'in, kafara ulama-ulama salihin, katut kafara pengikutna. Khusus urang nu hadir di tempat, mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya tingali di dia ayat tema kalimat memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diharapna jadikan semangat maulid untuk berbagi kepada sesama sebagai wujud kepedulian sosial berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wow, keren.
muncul dari dua sudut. Coba dia datang jam ceker. Kalau menang dua dari ceker. Udah alhamdulillah. Mudah-mudahan serah. Tapi panas. Sarulah. Masya Allah. Salah aing tadi dengan panas. Terus panas ya. Oplos. Berarti jangan tahu kebo. Apa? Ngeliat apa? Pemolototan nangis. Kau tahu yang aku mau. Surprise. Di dia ayat kalimat memperingati rek muludan, rek rajaran, dia kalimat memperingati di bawah-bawah baik. Benar? Ayat Muharraman tahun baru Islam, gebiar tablik akbar, pasti ngajeblat mimilu eta kalimat memperingati tahun baru Islam. Ramadan nuzulul Quran, gebiar tablik akbar, ayat deui kalimat mimilu memperingati nuzulul Quran. Datang Rabiul Awal memperingati Maulid Nabi. Datang Isra Mi'raj memperingati Isra Mi'raj, memperingati di bawah eta kalimat. Berarti kalimat memperingati satu kalimat yang punya makna begitu hebat, sehingga ini lumayan. Naon asep arti memperingati ayat tilu. Hiji artina memperingati ayat nu diingat-ingat. Dua arti memperingati ayat nu diingetan. Tilu arti memperingati ayat nu boga ingatan. Tilu artina memperingati. Hiji ayat nu diingat, nu diingat-ingat, ingatan beda. Dan yang mana? Arti memperingati nu kahiji ayat nu diingat-ingat, tong maketan. Jadi beda artina. Dua ayat nu diingatan, takarang. Tilu ayat nu boga ingatan. Hiji arti memperingati ayat nu diingat-ingat. Saha nu diingat-ingat? Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu contoh karena ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu contoh karena akhlak mulia kehidupan Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya Nabi ingat ke orang ke yaumil mahsyar. Ayang diingat-ingat ku Nabi, ayang digero ku Nabi, ayang menang syafaat Nabi, sing rajin teh ayeuna ingat ke Kangjeng Nabi Muhammad, sing rajin maraca sholawat ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji, dua arti memperingati naon asep, nu kadua arti memperingati aya nu diingatan. Saha nu diingatan? Urang nu hadir. Nu diingat-ingat na Kangjeng Nabi, nu diingatan anak urang. Nah, urang make kudu diingatan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan. Bener? Rumasa. Tahun kamari aya muludan di dia aya. Kiai ngabahas naon? Jawab. Dosa tahu. Tebel atuh sepoh. Makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari. Lumayan boga jawaban. Bisa aya jelema anti muludan, ngaharamkeun keneh kana muludan, nanya di jalan, ibu bade kamarana muludan. Resep ibu muludan, resep. Naon dalilna? Pohoan. Kita mati kudu ngoreh kitab, langsung ngajawab pohoan. Kita jawaban singkat padat nyeletuk enak. Atuh aja nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bau-bau sumut. Benar teh? Kan sok aya keneh nu ngabid'ahkeun kana muludan.
haram muludan eueuh ti dituna sangeunah eta ngomong Pak Haji ka mana muludan eueuh ti dituna Pak Haji sampeurkeun ku aing teh jelema ngomongna sabieu nya muludan eueuh ti dituna Pak Haji nah aing nanya sia di hati ditu liur digitukeun mereka maksudna naon Kang Haji ente tadi maksudna naon nya muludan Pak Haji eueuh ti dituna nah ayeuna kuring nanya sia iraha ka ditu pamijeng saha sia di ditu mawa naon sia di ditu iraha sia rek ka ditu deui pamingkin liur tah jelema digitukeun kok Pak Haji jadi kitu bawahna sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu terus kanu kitu makanya urang pasir beas ulah terus apa cicing tolong mampu saling menghargai lereskeun kemana Pak muludan aceng mau apa kula keur kuliah teu diajarkeun muludan ya teu naon aceng rek kamana kula rek maca Quran we Pak di imah halus ceng aceng maca Quran di imah jadi tadarus berkah di kampung anu tadarus maca Quran aduh nuhun Pak kula didoakeun atuh Bapak rek muludan didoakeun simulak ilmu nu manfaat amin doa pidu aceng assalamualaikum waalaikumsalam damai teh Islam lamun nikmat hirup lamun gitu saling menghargai nah iya lemahna Islam itu gampang diadu domba jumlahnya mapang lobana di dunia umat Islam aya di Indonesia tapi orang kafir dunia desieun dan ke umat Islam nu loba jumlahnya di Indonesia naon sababna umat Islam di Indonesia bari jumlahna loba teu bisa ngahiji ribut wae kadang-kadang beda ormas ribut beda bendera ribut beda bendera beda kaos ribut beda partai ribut bener jadi Islam naon orang ribut baik Islam ribut mau mengalal arti karena agama tapi memprovokasi kadang-kadang kayak nara ribut baik dulu kalau nyokot keuntungan mah kafir orang-orang kafir dunia tepuk tangan orang Islam Indonesia mah teu kudu ditembak teu kudu dibom geus cenah ribut cenah parasea bae engke geus paehan dan urang anu kajebak umat Islam gara-gara ngabelaan hiji jelema nepi ka teu akun jeung tatangga padahal nu dibelaan mah santan tuh main geus berhasil ingeteun ka urang geus nyocok mah di luhur dah nu dibelaan organisasi nasorangan nu dibelaan partai nasorangan bener urang mangkak-ngkakan kalaparan di lembur teu nyahoeun manehna aku lagi teuing masalah urusan beda pilpres itu ieu nepi ka ribut kiai jeung kiai ulama jeung ulama sileledek ari umat ya dibawa ka mana bener teh itu kurang cici bae panas-panas dia ngomong insyaallah orang dia mau ulah kajebak amin tetap menjaga silaturahmi insyaallah jaga kekuatan silaturahmi orang sabab udah khawatirkan ke orang-orang kafir dunia ketika umat Islam di Indonesia geus ngahiji lamun Islam Indonesia geus ngahiji saya yakin umat Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan amin ya Allah ya Rabbal amin jadi lemah teh pasea bae ribut bae Ustaz jeung Ustaz silelede kira-kira beda kaos udah belana mah nyong coba di luhur teh ingeun teh ka Ustaz memehna wungkul hayang naik ingat ka Ustaz kadang akrab ka Ustaz dari samping atlas dia mulai ributin tatangga ya meuli begitu ulah tapi karibut jeung dulur benar silakan anda beda tapi tolong di atas kita adalah ukhuwah Islamiyah harus tetap dijaga insya Allah kabelan hiji partai tapi kaliu partai ternyata bahasa Yunani neng far artinya bagian tai artinya waduk bagian waduk jadi mesti luhur mah ngabelaan pi wadukeun tentunya mah istilah luhur mah nu nabeun-nabeun nu ngampar-ngampar nu seueuh-seueuh nu lapar mah tetep lapar betul?
Jawa Barat, Jawa Timur. Malarat tetap malarat, kalau mana di luhur mungkin makmur. Benar? Listrik, neon, tai kuda di kadutan. Ngerti teh ibu-ibu? Sarua. Listrik, neon, tai kuda di kadutan. Rakyat lebih kelaparan teh naon-naon penting beuteung abah beuteung ibu di laluhur ngagerendutan. Ya Allah. Coba lah mau duit KTP anu 2 triliun lo dikorupsi dipakai ngaspal ka dieu ngeunah aing menjalankan. Benar. Gak butuh janji, yang penting bukti. Betul gak? Keprok sih. Ya Allah, can merdeka kau ulang dia encan. Terus harus merdeka encan. Mobil golongan dia. Ya misalnya nggak mobil nggak hidup dari hulu kaca. Oh itu perjuangan iya, tapi kan sekarang katanya udah merdeka. Miliaran triliunan dikemanakan data duit rakyat. Bener tuh? Saya rek maju lah Indonesia geus puluhan tahun merdeka. Benghar Indonesia teh euy. Geus teu kudu nginjem ka Bank Dunia. Ya mah gedean hutang we. Hampir 700 triliun hutang Indonesia. Saha rek hayang ayo. Rek dijual Indonesia. Dijual ke Cina meureun. Orang-orang Cina negara rampang asup ke Indonesia digarawe. Ai pribumi sorangan loba nu nganggur. Belaan atuh rakyat sorangan ulah ngabelaan rakyat Cina. Orang Cina ngadon ngadu di Sulawesi. Emang orang Indonesia udah bisa ngadu? Masya Allah. Ngeri Indonesia ya. Dan dijual sudah negaranya. Tiap sisi, tiap leuweung saya orang Cina udah bebas. Giliran orang Indonesia ulin ke Cina diboikot. Ya Allah. Ulah jadi penonton di lapangan sorangan atuh. Ternyata lapangan ulang di Indonesia. Ulah jadi penonton, ulah perlu jadi pemain. Terus deh. Kasih berkah ya Indonesia, amin. Sahawe mereka rusak Indonesia, mereka rusak rakyat Indonesia, si buru-buru dihancurkan ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Maka wasai. Terus deh. Sebabnya Indonesia merdeka lain menang pamer Belanda, lain gratis di Jepang, lain menang nebus nyawa para ulama, para kiai, para santri baheula. Lamun kalimat Allahu Akbar moal nangtung Indonesia. Tanya kasih bos sepuh dulu berjuang baheula. Ngandalkeun bambu runcing, golok, ngelawan granat Belanda. Tapi bisa orang musuh. Aya naon dinya? Allahu Akbar. Bandring ketepel bisa ngaruntuhkan pesawat Belanda. Ditembakkan kita pesawat Belanda terhadap raga nama kusangka dibanding dicepret dihantam. Bismillah Allahu Akbar. Raga kita pesawat Belanda ke pilotna molor. Luas merenang pilot ke molor dan kapal tak langsung nyungsep. Tapi malu kita santri bisa milihan kapal ada pilotnya molor. Ya Allah, guys, ulah ada ribet bae umat Islam ngahariji bener dah. Kadoakeun tokoh-tokoh Islam nu dilaluhur atau nyontohan ribut atuh. Ngabingungkeun rakyat nu dihandap, umat nu dihandap. Bagus dah? Yang jadi pemimpin kudu mampu jadi contoh di luhurna. Lamun hayang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu soleh ti heuh. Tempat ibaratna rumah tangga Indonesia dari rakyat teh anak. Jadi bapakna pemimpin pemerintah, nu jadi indungna ulama. Maka nanti rumah tangga aya indung bapak aya anak. Lamun hayang boga anak soleh, indung bapakna kudu soleh ti heula. Da anak mah doang kacang. Kacang kumaha tuturus. Tuturus nangtung kacang ngilu nangtung, tuturus na degdeg kacang na degdeg, tuturus na nguyupuk dihadap kacang degdeg ngalaya. Budak mah doang kacang, kumaha tuturus. Sahan boga tuturus na bapak-bapak. Bapak lu boga tuturus. Kebon kacang. Makna
masing-masing boga tugas. Bapak ngurus tutulus, emak ngurus kebun kacang. Koret genep bulan sakali ulah barala sok loba orai. Pemimpin kudu soleh, ulama nake kudu saroleh supaya rakyat memilu nuturkeun milu sok. Bingung pemimpin jeung ustad kadang-kadang beureum mere nyontok ribut tasnya. Atuh wajar we urang umat loba nu ribut. Awas doakan para pemimpin, para ulama orang sing saroleh, sing amanah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak dari naturat rahimakumullah. Dua, makna memperingati aya nu diingetan saha urang nu hadir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang larumasa sok jadi jalma pohoan. Tilu, makna memperingati aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara. Tandana dia para panitia masih kene boga ingetan. Ingat karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf, syariat lamun kaya jasa perjuangan Nabi, Islam mau nyampe ke kampung orang, benar tuh? Hakikat izin Allah Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, tapi sababia ayat jerih payah jasa perjuangan hebat seorang Nabi pilihan Allah yaitu Nabi Muhammad. Jadi orang bisa sholat, bisa sujud, bisa nikmat baca Quran, ayat jasa perjuangan Kangjeng atau ulah pintar ngadaharan jasa batur baik sekali-kali si bisa nyeun jasa ka batur. Benar? Jadilah umat yang baik, jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyeun jasa ka batur ulah pinter ngadahar jasa batur. Abi naon cenah gitu. Bahkan para panitia rela usaha di kota, di Jakarta, di mana-mana waktu balik hasil usaha dikumpul-kumpulkan, nyian pengorbanan hayang jadi saksi di payunan Rasulullah bahwa para panitia jeung masyarakat ini keur belajar nyian jasa hayang jadi bukti amal soleh di payunan Allah ditukerkeun jeung karituan anak kana poe kiamat di payunan Rasulullah bakal ditukerkeun sareng syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad. Dan pengorbanan perjuangan para panitia sing ditampi ku Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yuk orang ulangi, ingat-ingat deh Kangjeng Nabi yang nambahan kekuatan ini. Yang kita yang menyeri nonjos itu paku. Itu bener. Ayo kata. Bahaya. Ketincat onjol. Coba kan ya. So kan dia rasakan bisa kan dia. Nah, coba. So kayo. Oh itu. Ya. Tunggunya lagi. Dia nojos. Pantai ke pantai. Pasif kan. Masih juga nojos dia. Ini kawat ke nojos menyeri kan. Patu kawat henau. Karena 2 minggu ayo can kuat ya kulitnya. Sana diingat-ingat. Kan 1 tahun itu kan. Lu diingat-ingatnya saha? Kangjeng. Ya orang ingat-ingat Kangjeng Nabi supaya tambah kekuatan iman cinta orang ke Nabi. Amin. Saha Syekh Nabi Muhammad deh manusia paling mulia, manusia paling sempurna. Mana tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi? Hiji, tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi. Nami Kangjeng Nabi setiap saat selalu disebut-sebut. Daya dei nami makhluk Allah nu paling sering disebut-sebut setiap saat adalah nama Nabi Muhammad. Contoh dina adzan, urang sholat diwajibkeun 5 waktu, lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Begitu waktuna datang sholat diawali ku azan. Dina azan disebut dengan Nabi. Disebut dengan Nabi. Disapoe-sapoetin nu wajibna wungkul ku adzan 5 kali ngaran Nabi disebut.
Encan ditambah ku qomat disebut deui teu ngaran Nabi. Encan urang salat dibawa teu ngaran Nabi. Terus disebut-sebut. Namun melalui adan mah atuh teu setiap saat asep da ayeuna eueuh adan jam sakieu nya. Subuh geus liwat di urang mah di dieu lohor sakedeung deui can waktuna datang. Nya di urang eueuh nu adan doa ge salat naon. Tapi di negara batur di luar negeri mungkin jam ayeuna aya nu keur subuh, aya nu geus lohor, aya nu geus asar, aya nu geus maghrib, aya nu geus isya di negara batur. Ayeuna entong perbedaan beda negara, karak perbedaan desa oge samenit 2 menit masuk aya perbedaan adzan. Sakampung bae. Karak beres di masjid urang adan, tatangga kampung karak mulai adan, berarti nyambung eta adan terus setiap saat. Sakitu karak beda kampung, encan beda desa, beda kecamatan, beda waktu, kabupaten, provinsi, sanegara, luar negeri. Pantas anu naliti berputarnya bumi dikelilingi dengan suara adzan selama 24 jam. Subhanallah. Berarti ngaran Nabi disebut sebut. Da adan teu mamawa ngaran Nabi teu jadi. Sakumaha ngeunahna eta suara. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Ditujuk eta nu adan ku kiai. Arek beungeut stop. Cek nu adan aya naon kiai? Main stop wae. Maaf. Pasporna kurang. Kurang kumaha? Kurang sia pasporna. Palingan diklik di enter teu bijil dina layar. Maksudnya naon? Sia tadi adan syahadat unggul ke Allah, henteu syahadat ka Kangjeng Nabi, langsung haya ala sholah bae. Oh, emang tadi baca tadi? Nah, kena virus ya. Dia kudu diinstal ulang ieu. Sabab ngabahayakeun kana aplikasi nu saja. Tolong diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat ka Allah, syahadat ka Nabi, pasporna pas. Begitu klik di enter bijil tina layar. Selamat, Anda berhasil. Syahadat ka Allah, kudu syahadat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Hiji tanda kasampurnaan Kangjeng Nabi supaya jadi tambah bahagia seneng orang jadi umat Kangjeng Nabi. Sabab nu diperingati ku urang dina beurang ieu kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya manusia paling mulia paling sempurna. Hiji namina disebut-sebut setiap mana bukti Kangjeng Nabi sempurna? Nu kadua can dilahirkeun Kangjeng Nabi ngaranna geus terkenal. Can lahir ngaranna geus terkenal. Beda jeung urang aya urang mah terkenal saenggeus lahir. Teu anak geus lalaki awewe saya ngaranna si Nopi. Geuning Nopi kan November lahirna. Nu itu masih Desi da Desember. Nu jadi si Yuni da bulan Juni lahirna. Nu jadi si Febrianti da Februari lahirna. Eta masih Septiani da September lahir. Itu nu lalaki eta masih Januari lahir. Eta nu gede eta mah Maret bulan Maret. Oh berarti Maret bulan Maret. Aneh umat Islam resep ngaran dewa. Januari nepi ka Desember eta ngaran dewa. Dewa kafir Romawi. Nah urang teh resep nempelkeun ngaran Islam ka anak urang. Pantenya mau asyik atulah sok tahu di mana boga anak datangan kiai ulah wis boga anak jadi ngaranan minta ngaranan anu alus nu berkah kiai kitu ka kiai datang lalaki awewe eueuh anak teh lalaki sok ngaran di mana nami Allah Asmaul Husna nami Kangjeng Nabi apa nama malaikat bisa kiai ngaran malaikat aya Ridwan penjaga surga kiai hayang gagah
menang Ajroil. Bukan nyambutnya bisi bapak nasakara kriu anaknya ngaranna Ajroil. Cek mana itu Ajroil datang pare langsung luas kaget anaknya ngaranna Ajroil. Tina Quran menang jangan nami-nami alus na Quran ulah sok tahu ngaran dewa kafir ditempel-tempel. Kadang-kadang umat Islam sok licik karena bulan-bulan kafir tahun kafir daek ngaramekeun tapi kuna bulan sorangan umat Islam kada diramekeun. Kadang-kadang umat Islam teh nyaho karena bulan hijriah na sorangan. Sok bulan kafir masa kedua Januari Desember sok aja tahun baruan pasti rame di Jakarta. Panggung disiapkan di Monas di Ancol menyambut tahun baru Masehi. Petasan si beledak tarompet geus dijieunan di ayeuna giliran Muharram loba anak-anak urang teh nyahoeun pergantian tahun baru Islam. Ketinggalan jadi umat Islam bener teh karena bulan sorangan kita apaleun sia tong anakna indungna bapak lagi lieureun. Ayo sia bulan Islam nu hiji naon? Kan nggak jawabnya. Kalau mau hadir ribuan dia. Nu kayak gini naon? Beres Muharram, beres Safar, Rabiul Awwal. Ini mau lebih kapasir beas jadi mulut. Ngaran bulan Hijriah, nah Rabiul Awwal. Ngaji Rabiul Awwal ayat Maulid Nabi. Tapi ngaran nama Rabiul Awal. Beres Rabiul Awal. Beres Rabiul Akhir. Wajib segala rupa 2 bulan diliwat ini cekek wae. Ya cekeknya gitu. Baru-baru anaknya indung nage salah main Rajab wae. Beres Rabiul Akhir. Jumadil Awal. Rojab beres Jumadil Awal, beres Jumadil Akhir, beres Rojab, Sya'ban kunaon nepi ka dieu jadi ruwah. Ieu nu ngaruksa kalender Hijriah. Ruwah eta mah bulan Jawa. Bulan Jawa naruwah Sya'ban Islam na Hijriah na Sya'ban sok ruwah bawa ke Mekah. Orang Arab nah bulan ngadenge ruwah mah gua ruwah liur ngadenge ruwah Sya'ban. Can pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa ruwah tadi beres Sya'ban, beres Ramadan, beres Syawal, hafid naon sih hafid Dzulqa'dah hafid eta ngaran bulan Jawa Hijriah Dzulqa'dah sok hafid bawa deui ka Mekah. Nah ulang orang Arab kadang hafid mah gua hafid dijawab ke orang pasir beas nu umroh hafid istaha kejepit hafid Dzulqa'dah itu bulan ke-11 bulan ke-12 Dzulhijjah cing atuh balik meludat teh budak wau karena bulan-bulan Islam cenah bangga cicing agama Islam teh bahwa Islam boga bulan sorangan gitu. Ya bulan kafir nu dirame-rame. Tapi kata tangga kuring mati Cikampek lo Bandung ini ka Monas malaman tahun baru marawat tarompet ini kata itu. Ka mana mah Monas. Nah, tahun baruan lah. Mau tarompet yang melak nanti corona. Di Jakarta maghrib batur ma'adzan ibadah sujud ke Allah masjid belah itu Allahu Akbar Allahu Akbar masjid belah itu Allahu Akbar Allah
di Monas malam tahun baru maghrib lain adzan tengah hargaan pisan ke umat Islam nu keur ibadah musik ager-ageran araredan eta di Monas bisa di Ancol ngebor nepi ka isuk malaman tahun baru dua kue aing latihan beres maghrib nepi ka isya di masjid-masjid di Jakarta subhanallah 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 wiridan masjid belah itu la ilaha illallah la ilaha illallah Monas mungkin edan dan mabok araraya bujina araraya menjelang tengah malam pergantian tahun baru mungkin edan baik Monas Ancol baru protokol masih gerewek di panggung kakinya di atas sejarum tol berpihak jam 12 10 detik hitung mundur 10 9 8 7 6 5 4 3 2 semalam jemput maksiat doraka merajalela isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir Ahok ngoloh ini kiriman dari Bogor belum nyalahkan Bogor coba lamun orang Bogor ngajawab kabeh sorry aing teu ngirim cai maaf gara-gara lo panu maksiat gara-gara lo jelema daroraka ka Allah datang mategoran musibah bencana kabeh kabagian satu makanan ka semua kena getah betul salakap lah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kula doraka moal ngarugikeun batur ceuk saha teu ngarugikeun batur mang datang mah bencana kabeh rugi geus loba contoh tuh mana gempa di Lombok gempa nah eta nu gempa milih-milih teu suka nu korban nu pararae nu doraka wungkul loba nu saroleh jadi korban nu keur ibadah nu keur salat jadi korban geuning ngarugikeun batur datang mah teguran bener Palu Donggala tsunami nah jelema nu dosa wungkul pararae maaf loba jelema nu saroleh jadi korban ka bawah ku laut benar? Tsunami banjir musyawarah sugan cek tsunami belok imah kiai imah kiai ke kiai nanti kan nyalamatkan diri naik tangkal kalapa pakai kolor ada sarungnya ke bawah banjir tsunami untung kolor itu ke bawah coba lepun jeng kolornya ke bawah kita manuk hibar ke mana cicing ini cicing saya ya hoe kena manuk ya guys datang mategoran KB kabage makanya mudah-mudahan acara seperti ini sih jadi benteng urang nu hadir khususna urang di wilayah urang daerah urang sing dijauhkeun tina balahi urang sing disalamatkeun fi dunya wal akhirah amin ya Allah ya rabbal yuk balik deui Nabi Muhammad luar biasa sempurna can dilahirkeun ka dunia ngaran geus terkenal Nabi Adam geus hafaleun saha Nabi terakhir bahkan sebabnya Nabi Adam diterima tobat ku Allah gara-gara Nabi Adam tawasul nyebut-nyebut ngaran Kangjeng Nabi Muhammad Nabi Adam diturunkan di surga ke dunia gara-gara hiji kakhilafan Nabi Adam sehingga dipisahkan jeung Siti Hawa diturunkan di Jeddah Nabi Adam diturunkan di Bud India nu ayeuna India
Sujud Nabi Adam dina amparan luas batu nu sakitu luasna, sujud bari ceurik istighfar hayang diterima tobat. Sabaraha tahun sujud Nabi Adam bari ceurik 200 tahun sujud Nabi Adam. Urang boro-boro sujud 200 tahun umur ge moal nyampe, urang lalaki karak dibawa jamaah ku imam di bawah sujud samenit geus pegel hulu. Kadang-kadang imam diharap sujud kene panu diburi anu geus cengkat eta huluna nyuhulan imam kaharep imam sujud kene nyusul deui sujud deui pada teh ngabingungkeun malaikat aya kitu. Cek malaikat aing kumaha nileuna ieu jelema sujud di tengah-tengah rakaat 3 kali sujud sahwi ge lain ieu. Untung malaikat tilok heureuy, sok malaikat mun heureuy coba dirojok jubur jelema kitu. Sia naon ieu sorak sia. Kabetah. Teuing DKM-na nu salah, meuli karpet make per. Mun dipake sujud mental hulu teu tentang. Mari kami coba sekali-kali meuli karpet, meuli sajadah nu make aibon. Begitu disujudan rapat hulu teu hudang-hudang. Kapalang. Ini betah di bawah ibadah karena gubu-gubu mah itu parah. Kadang-kadang imam tumaninah teu laku. Komo taraweh dibere imam tumaninah teu barareuki. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sok imam taraweh diburi kesin gerewek budak ngara dolin bah dolin ngarep-ngarep bola dolin Fatihah hese beresna teu laku eta aki-aki ngimaman karak saroka geus dipotong budak ngara salapkeun beduga cek aki-aki goblok aing diperkosa diganti imamna kudu ngora wancang laku. Orang-orang Bilal nak mengaruhan jeung jamaahna saudara Muhammad Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsa batur sallu alaihi ganeng kana di masjid atau imam jadi ngagerebek nangtung masa dipanasan. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rambek kami tahu. Malaikat nu tarawih darah tinggi kabeh. Coba di mulut dan mulut kirang bara atuh hasil muludan salat jadi khusyuk tumaninah atuh beunangkeun hasil muludan teh kudu aya bukti dina ibadah sapopoe aya hasilna mulut pamulut ibadah mah geger-began teh. Tapi aneh justru nu kitu nu laku eta iman. Da budak orang resep tanagan akan cengkeh. Tapi nini aki-aki diburi ribu budak-budak imam edan. Atuh bubar taraweh aki-aki 5 narilep huluna. Nini 7 ararutah. Mabok digarotong balik taraweh bukan bah balik taraweh digotong mabok taraweh bu taraweh mabok ya mabok lah tarawehnya dioplos kita taraweh dioplos di luar. Aduh jika perubahan hasil muludan sholat jadi tenang. Lami-lami sujud Nabi Adam penasaran istighfarna can ditanggapi ku Allah hudang Nabi Adam tina sujudna rai matana bentak tembus pandangan Nabi Adam. Ingat ketika di surga melihat tiang-tiang aras begitu indah dihias dengan kaligrafi yang bercahaya dibaca ku Nabi Adam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ternyata Nabi Muhammad ngaranna geus terpampang di tiang-tiang aras. Cek Nabi Adam ya Rob saha eta ngaran Muhammad teh Gusti ku mulia-mulia teuing. Cek Allah ismun min asma'i auladik Adam ya Muhammad teh ngaran calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah ya mulia banget. Inilah manusia yang paling aku cintai Adam.
Maka Allah miwarang ke Nabi Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, minta ka kaula kelawan hakna Muhammad, maka aku kaula dihaburak kahilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana perintah tawassul. Mantap kalau menyebutkan tawassul musyrik eueuh ti dituna eta ciri jelema bodoh teu ngaji sejarah. Tawassul teh aya ti dituna Allah nu mimiti ngarentah tawassul, Nabi Adam nu ngamimiti tawassul, nu ditawassulanna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Kumaha cek Nabi Adam tawassulna, ya Rabb inni atawassalu bihadzal walad antaghfira li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah narima tobat Nabi Adam. Bahkan sebagian ulama tafsir nyarioskeun asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat fatalaqqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bi muradih. Di antara sebab-sebab diturunkan eta ayat, Nabi Adam mengucapkan atau macakan kalimat di mana eta kalimatnya nyandak dengan Kangjeng Nabi Muhammad, sehingga diterima tobatna Nabi Adam gara-gara tawasul ke Kangjeng Nabi Muhammad. Padahal Nabi Naca dilahirkan tapi ngaran nangis disebut-sebut. Nabi Nuh alaihi salam ketika diutus Nabi Nuh ku Allah bikin ngancurkan raja dolim ngaran ada Daromsil bin Pumel. Namun kadoliman si Daromsil, kadoliman si Daromsil cikal bakal ayana perjudian. Eta cikal bakal ayana perjudian si Daromsil raja di zaman Nabi Nuh, sehingga anak pamajikan dijadikan taruhan. Nabi Nuh pusing hayang berantas dan temuntup temampu. Nabi Nuh ngan salapan orang santrina, Daromsil tentarana ratusan. Malaikat datang diutus ku Allah yang ngarepkeun Nabi Nuh. Ulah sieun Nabi Nuh, ayo berangkat salapan urangnya cukup, hancurkeun si Daromsil. Cukup kumaha salapan ngalawan ratusan. Cek malaikat tong hariwang tong sieun, buka dengan katuh anjeun, dibuka. Maka dina dampal pandangan Nabi Nuh aya doa dibaca ku Nabi Nuh, Ilahi as'aluka antan suroni binuri Muhammad. Kaget Nabi Nuh dina dampal leungeunna aya jenengan Kangjeng Nabi. Protes Nabi Nuh, ya malaikat Rabbi, malaikat Allah, ieu dina leungeun kaula aya nur Muhammad. Saha Muhammad teh? Ngaran malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Cek malaikat Allah Nabi Nuh, eta Muhammad ya nur Muhammad, cahaya Muhammad, lain ngaran malaikat tapi calon nabi pilihan Allah anu bakal diutus di akhir zaman, mimpin umat akhir zaman, anu bakal jadi penutup sakabeh nabi jeung rasul-rasul Allah. Ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabb, panjangkeun umur kaula, kaula hayang jadi umatna. Subhanallah, seorang pangkat nabi, seorang pangkat rasul seperti Nabi Nuh mengidam-idamkan pengen jadi umat Rasulullah, kumuliana Kangjeng Nabi Muhammad. Nu tadi dasieun Nabi Nuh ngadadak wani berangkat salapan urang ibabat habis-habisan Daromsil, acur perjudian si Daromsil diacak-acak Nabi Nuh, nyeplos ka Karawang. Incuan eta si Daromsil di Karawang. Saha incuna si Togel. Eta Togel incu Daromsil eta. Mulai pusing baheula zaman Togel jelema jadi malalu syirik. Kekopaya bangkong liwat ditewak ditero. Udah bijil nomor aja. Boro-boro bijil nomor bangkongna modal. Tatangkalan ditero. Tembok makam ditero. Zaman Togel makam alasup angin dikerok.
nyimpo kali itu menang-menang lumpat nama kak kiai kan. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Gimana Cai? Biasa Kiai jalan-jalan silaturahmi pulang geus ka ditu kade ihdar ka hasil-hasil yang rezeki subahan doa Kiai mah diijabah. Maksudna naon? Lah sekali-kali mah teu dosa menan Kiai, kira-kirana penting ayeuna sabaraha nu kaluar. Kiai langsung ditanya togel, langsung nokot sendal dibabet tukang togel ku sendal Kiai ngabeledak kana bibir ngagetihan teu ngambek tukang togel malah dicokot sendal Kiai di deuleuh handapna nomor 42 nomor sendal Kiai begitu geus neuleuh nomor tukang togel pamitan Kiai nuhun kana infona assalamualaikum Kiai ngahuleng da teu ngeuh kana nomor sendal pentingnya coba-coba dipasangan bijil tembus isuk-isuk narik 300.000 tukang togel mikir ayo menang gara-gara sendal Kiai ayo ka Kiai deui nganuhunkeun datang deui ka Kiai isuk-isuk assalamualaikum cek Kiai naon deui sia ayo dibabet deui ulah Kiai nu kamari nyeri keneh ieu atuh sareng naon ka dieu nganuhunkeun Kiai kabeli kan dibabet ku sendal Kiai di deuleuh handapna nomor 42 kukulan pasangan penting bijil tak kurang meunang ayeuna narik 300.000 tak ieu buat Kiai 200.000 cek Kiai atuh nuhun ai meunang mah Kiai na jadi miring goblok ayo geus meunang mah nganuhun aya pernah di ditu Kiai milu togel di daerah urang Ustad miluan togel aya kayaknya kaya teh nu ngaku insyaallah teh ya intina Rasulullah can dilahirkeun ka dunia ngaran geus ya luar biasa Rasulullah mana deui asa tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi waktu dilahirkan makanya cek Syekh Jafar Al-Barjanji ada kalimat yang ditugil wa muhayyal kasyamsi milka mudiun asfarat anhu lailatun garra bagaikan matahari yang memecah gelapnya Mekah menjadi terang benderang naon sababna sempurna ketika Rasulullah lahir Mekah gerpoek ngadadak caang bahkan cahaya Kanjeng Rasul sampai ke negara Syam sampai ke negara Romawi bahkan lebih ngahebohkeun 14 tihang istana Al-Madain Persia belah retak kuat nahan karena cahaya Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa ra'at ummihina waladat bi ka'annahu nurun adha'at kusurur Rum wasyam Umi Halimatus Sa'diyah lahir Rasulullah poek nama Mekah jadi caang bagaikan matahari yang tembus sampai ke negara Romawi sampai ke negara Syam bahkan cek Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi ketika Rasul lahir Abi Hurairah usiana geus 10 tahun mesidang ningali orok cenah keur digugulung ku panon poe ibarat aya panon poe nu keur lelempangan dina wajah eta orok kasyamsi tajri fi wajhihi makana ungkapan Syekh Ja'far Al-Barjanji teh salah da aya sumberna aya nadom kau bagaikan matahari kau bagaikan rembulan pan aya anta syamsun anta badrun anta nur fawqa nuri anta iksiru wa ghani anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika anta syamsun kau bagaikan matahari you are the sun anta badrun kau bagaikan rembulan you are the moon anta iksir wa ghali kau bagaikan kerikil mutiara you are the golden griffin segitu-gitu nah ngapalnya bagaikan matahari, bagaikan rembulan, bagaikan kerikil mutiara, bagaikan cahaya di atas cahaya, bagaikan pelita di dalam dada. Inilah Nabi Muhammad luar sempurna ketika lahir maka poek jadi
mangi deui mah anu lahir model kitu terlahir poe kana cang salalembur aya deui moal mangi deui di Karawang mati balik biaya ngelahirkeun cang listrik penting-penting pas pareum eta mah minan nur ilat duluman jangan cang jadi proyek listrik jadi pareum hulu orok geus nongtot rek hijau bidanna geus kolot bidan senior salaki biaya gigireun bidan ngabantuan begitu pareum listrik proyek atuh bidan rumpuran panyangan hulu orok kenapa gigir teuing dok salah nyekek ngabidan rewa salaki biaya ngagoa icek bidan gara-gara pareum listrik hulu orok jadi ngaletikan atuh salaki biaya gogoakan bu bidan geli yang lain hulu orok lain geli ayo cek naon iya mah hulu kobra masya Allah orok jabri kecekek iya waspadalah celah nyengir mikir lamun boga anak parawan bejakeun ka si Reni si Novi si Desi bejakeun ulin ulah penting-penting teuing cek si Asep lamun awewe ulin penting-penting sok loba orang nyeunyal sekali macok wih kebel baru hati-hati ibu ulah mercayakeun redah kabogoh hasil neng bagur lalakina nepi ka budak ibu awewe ibu dibawa ulin penting-penting ieu sabageurna lalaki zaman ayeuna mamawa anak parawan urang penting-penting na motor ka mana-mana sawajeun mau hapekeun kotok kacareuh teu beunang dagingna oge bulu-bulu wae mah beunang ih careuhna nararekan waspadalah nyengir mikir seperti yuyun careuhna garana pedah disogok ku kabogoh awewena ieu budak lalakina datang mawa martabak nob karesep emakna ma ieu martabak nob keseneng emak ih ceng bagur-bagur teuing mak si Nyahi rek dibawa ulinnya da aceng bawa motor bae budak awewena dibawa liar penting-penting kemana-mana ku lalaki senjen makna di imah jojong bae nyikat martabak no teh nyaho anak nama di nogan keparawan kudu eling ieu zaman geus tiguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususnya kaum istri hirup tesing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celi dan jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan lamun geus kejadian gitu indung wirang bapak wirang tetangga wirang kabeh sakampung kabagian warirang warirang makanya lamun dihiji mah aya nu zina rek diadep teu diusir maaf 40 suhunan ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon kabeh kabagian dosana makanya ketika Allah turunkan musibah bencana teguran teu pilih-pilih kabeh beunang disikat benar? Hati-hati doakan sebesar oleh anak-anak orang amin meh ngasupkeun ka pasantren meh kajaga akhlakna meh kabina huli fakartina mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal berarti orang yang kita peringati kelahirannya babak pertama nih adalah manusia paling sempurna Nabi Muhammad kau begitu sempurna bantu anaknya di mataku kau begitu indah membuat diriku akan selalu memujamu
di setiap langkahku. Bukan selalu memikirkan dirimu, tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cinta. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah nabiku, kau adalah rasulku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh nabiku, kau begitu sempurna. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tilu poe aing kapal teh eta. Bolak balik kasetan, acur kayak bolak balik. Nggak aku tadi gantian kepada dia. Manusia paling sempurna, jalmina sempurna luar biasa, can lahir geus terkenal mulia, atau orang ya umat nanu ngaku iman, jadi kababawa sempurna, kababawa mulia, kababawa terkenal. Urang can lahir ke dunia tapi urang geus disebut-sebut umat nabi akhir zaman, umat nabi akhir zaman, geus disebut-sebut ku para nabi-nabi nu sanes. Nabina mulia, Nabi Muhammad dari urang umatna kabawa mulia. Nah kumaha jangan hirup mah bergaul dengan orang mulia bagaikan bunga di sebuah taman, meskipun kita tidak ikut menanam, harumnya mengisap juga. Betul? Bergaul sama penjahat bagaikan besi di sebuah pandai, meskipun kita tidak ikut membuat golok, asapnya terkena juga. Yes. Maka hihijian teh kudu jeung jalan manusia rone, ameh kabawa soleh. Dengekeun remaja pemuda kudu jeung jelema nu mulia supaya kabawa mulia. Urang teh can dilahirkeun, can digelarkeun ka dunia di alam arwah keneh, tapi nabi-nabi nu sajena nu can aya nabi nu can dilahirkeun, nu can digelar Nabi Muhammad. Sebelum Nabi Muhammad, para nabi-nabi yang lainnya sudah mengenal siapa umat nabi akhir zaman. Nah, dengan umat nabi akhir zaman, umat nabi akhir zaman lebih bagus dimuliakan. Nabi Nuh arek dibere banjir bandang nyieun kapal laut gede. Nu teu iman mah ngaledek. Nabi Nuh teh gelo sugan di tengah padang pasir nyieun kapal laut. Bagi cari lagi di mana? Tapi nu iman mah milu ngabantuan. Begitu beres kapal laut banjir bandang datang dikerem kabeh. Nabi Nuh jeung umatna salamet, tapi anakna can teu bisa disalametkeun. Da teu iman, teu percaya. Begitu reda cai saat banjir saat, Nabi Nuh turun tina kapal laut jeung umat-umatna nu salamet nu iman. Cek Nabi Nuh aya babawaan babakelan nu salamet, aya Nabi Nuh naon itu cenah gandum, cenah tudina karung, kacang kedelai araraya, sok olahkeun hijikeun jieun bubur, urang syukuran ayeuna dina tanggal 10 Muharram salahul. Makana bicil bubur Asyura. Dan Nabi Nuh nu panggeulana Indonesia. Makanya ayam bubur Asyura. Saha panggeulana Nabi beres syukuran salamatan cek umatna Nuh anjeunna hebat ilmu mani luhur, ilmu naon bisa nyieun kapal laut. Cek Nabi Nuh kecil, ilmu kaula ieu eueuhna naonan dibandingkan jeung ilmu umat nabi akhir zaman. Subhanallah. Geus disebut umat nabi akhir zaman. Eta urang. Mana cing kabuktianana? Ayeuna kabuktianana umat nabi akhir zaman nyieun kapal laut lain tina kayu tapi tina besi, bisa dijieun kapal laut. Bener? Bahkan bisa dijieun kapal perang. Leuwih canggih ayeuna. Subhanallah. Nabi Sulaiman geus ngomongkeun
Nabi Sulaiman mukjizat bisa ngerti karena bahasa manuk, ngobrol jeung manuk. Cek umatna hebat ajeun mah ilmu luhur ngerti karena bahasa manuk. Cek Nabi Sulaiman kecil ilmu kaula eueuh nanaonan dibandingkeun jeung ilmu umat Nabi akhir zaman. Buktina umat Nabi akhir zaman lain ngobrol jeung manuk, tapi umat Nabi akhir zaman bisa ngadidik, bisa ngalatih manuk, bisa ngararomong. Benar. Beo bisa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aroga Pancasila. Ayo beo aya. Beo aya kita. Di mana tuh? Dari buka manuk di mah bisa ngomong. Tadi katamu. Tadi katamu. Ngomong teh gitu aja. Boleh ngabuak di jero imah. Oh berkat tuh mawak buru-buru yang luncak kali buka pantok buru sasaha tetangga aing ngaheureuyan nagok di pikiran imah tadi kamu tadi iya aing ge kaget deh aku manuk aing bisa ngomong dan manuk aing mah piit. Manuk bisa ngomong saha nu ngalatihna umat Nabi akhir si Rudi, si Tawani bisa ya ngalatih, si Peter, si Wadi, si Jaeng bisa si Dadang bisa, si Rudi bisa ngalatih, si Dayat bisa, si Komar bisa ngalatih, si Hoer bisa ngalatih manuk bisa jadi ngomong. Nabi Isa diberi kelebihan kalau mukjizat ngobrol jeung nu paeh dihirupan deui ku Nabi Isa kalawan ngucapkeun kum biidznillah eta si mayit hudang hirup deui ngobrol jeung Nabi Isa. Ceuk umat Nabi Isa hebat anjeun mah bisa ngahirupkeun nu paeh. Ceuk Nabi Isa kecil ilmu kaula ieu eueuh nanaonan dibandingkeun jeung ilmu umat Nabi akhir zaman. Cacing umat Nabi akhir zaman lu bisa ngahudang ke nupai, nu ngahirup ke nupai. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Nabi Isa mengucapkan kalimat kum biidznillah udang anjeun kalawan izin Allah. Tapi Syekh Abdul Qadir lebih canggih kum biidzni udang anjeun kalawan izin kaula. Lebih hebat. Syekh Abdul Qadir kertuang ngaryum jeung santri-santrina. Syekh Abdul Qadir dahar jeung daging kotok eta tulang-tulang geus kumpul hareupeun lahunan. Santrina dahar jeung bubur kunyit. Ieu si kolot santri datang begitu neuleuh anakna dahar jeung bubur kunyit. Meni guru eta santri. Bapana ngagoak mah hidup. Syekh, anjeun mah teu adil jadi guru. Anjeun ngeunah-ngeunah dahar jeung daging kotok eta tulangna meuni kumpul hareupeun anjeun anak ulah di dieu santren meuni kuru dadaharnya jeung bubur kunyit. Ceuk Syekh Abdul Qadir aya geus hayangna kumaha atuh sarwakeun daharna jeung daging kotok. Ceuk Syekh Abdul Qadir heuh disarwakeun daharna jeung aing sarwa jeung daging kotok tapi syarat naon syaratna Syekh kudu bisa nurutan ilmu kaula. Ilmu naon deuleu kusya dirauh tulang kotok ku Abdul Qadir dibabetkeun kum biidzni tulang kotok jadi kotok deui hirup hiber. Ayo Mas mun ase mubarok boga ilmu nu kitu cukup boga kotok hiji bae proyek hayang bangkrut kabeh proyek kotok bangkrut cukup hiji benci palakan goreng tulang kumpulkan kum ini hirup deh pencet deh cukup 20 tahun. Subhanallah kehebatan umat akhir. Makanya Rasul dipuji ulama-ulama akhir zaman kumaha saur Nabi ulama ummati ka'anbiya ibani Israil. Ulama-ulama umat kaula bakal leuwih hebat
dibandingkan jeung para nabi nu diutus ku Allah ka kaum Bani Israil. Dibanggakan. Makanya Rasulullah wafat teu ngawariskeun harta, Rasulullah wafat teu ngawariskeun jabatan, tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Kurang jadi kabawa mul. Alhamdulillah. Oh. Nabi sok nangis lamun diinget ka urang. Urang sok nangis. Boro-boro. Hebatna Nabi cinta ka umatna sok nangis. Allahumma ummati ya Allah umat kaula ya Allah. Fabakan Nabi SAW hatta yaqulla, nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya. Sahabat-sahabat ya Rasulullah, kenapa kau nangis? Rasul ngajawab, istaftu bi ummati, aku nangis karena aku rindu umatku. Cek sahabat, apa kami bukan umatmu ya Rasulullah? Rasul jawab, la bal antum ashabi, kalian bukan umatmu tapi kalian sahabat-sahabatku spesial, dimanja. Lantas yang kau maksud siapa ya Rasulullah? Umat yang kau rindukan hiji kaumun alladzina yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji jalema nu dipikasono ku Rasulullah, jalema nu can pernah panggil jeung Nabi, can pernah ningali Nabi, can pernah ngadenge suara Nabi, tapi eta jelema iman, cinta, ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang nu dimaksud ku Rasulullah. Alhamdulillah. Can pernah pendak jeung Nabi, can pernah ngadenge suara Nabi, tapi urang cinta, deudeu iman, ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sahadeui Gusti nu dipikasono ku Gusti. Nu kadua, jalema anu sok resep ngabersihakeun jiwa, ngabersihkeun hate. Yuk urang belajar. Umar bin Khattab jeung Abu Bakar Siddiq pernah dibangga-bangga ku malaikat Jibril di kayunan Rasulullah. Rasul curhat ke malaikat Jibril, ya Jibril, bejakeun di antara dua sahabat kaula kamuliaanana jeung kahebatanana. Cek malaikat Jibril, Gusti hayang nyaho kahebatan Umar bin Khattab. Hayang Jibril, kumaha kahebatan Umar bin Khattab? Lamun ditulis kahebatan Umar bin Khattab, tatangkalan saalam dunia dijieun pena, cai laut saalam dunia dijieun tinta, pikeun nulis kahebatan Umar bin Khattab mantak mual cukup. Tatangkalan sadunya dijieun pena, cai laut sadunya dijieun tinta, buat nulis kehebatan Umar bin Khattab gak bakalan cukup. Cek malaikat Jibril. Aya Abu Bakar Siddiq, kumaha Jibril? Akhirnya kieu, hayang apal Gusti kahebatan Abu Bakar Siddiq. Hayang Jibril hijikeun kahebatan Umar bin Khattab jeung keluargana nu saroleh, pikeun ngabandingan kahebatan Abu Bakar Siddiq. Maka kahebatan Umar bin Khattab jeung keluarga besarna dina kahadian jeung kasolehanana moal mantah mampu ngabandingan kahebatan Abu Bakar Siddiq. Leuwih canggih. Jibril, eta dua sahabat kaula mulia, dapedah loba salatna, loba puasana, laisa bikasratis shalah wasyam, walakin bisafa'i qulubihim wa bisakhawati nufusihim. Eta dua sahabat anjeun mulia, lain pedah loba salatna, lain pedah loba puasana, tapi eta dua sahabat anjeun pinter ngabersihkeun hatena. Hate berarti aya kokotor, lamun aya kebersihan aya kokotor. Naon asep kokotor hate? AIDS. AIDS, AIDS. Cek dokter di Jakarta, AIDS penyakit kelamin yang mematikan. Tapi cek Asep Mubarok, AIDS adalah penyakit hati yang mematikan iman. Naon AIDS? Angkuh, sombong. Bisa jelema sombong ku ilmu bisa. Asain pangartina di papatanku sahanapeun sok taradek narima lah sia budak kabeh sore. Naon-naon kakak ya kakak, punten kak, sadar masing-masing punya kekurangan, leres. Sok sarejan kisahana pun ai bener mah tarima. Sombong bijil tina jabatan jadi asa impang luhurna. Nu diteuweuh jeung rakyat nu dihandap sadar bisa naik ka luhur teh dianterkeun ku nu handap. Sadar moal jadi pemimpin lamun eueuh rakyat. Atau lamun rakyat eueuh rek mimpin saha di luhur? Mimpin cucumu. Sadar di luhur teh sementara engke bakal turun deui kahan. Mata ke di luhur sing inget kanu dihan. Sabab nu dihandap mah eung. Nah maksudnya tadi ini
Ya Allah, sombong angku bijil tina harta jadi asa ibang beunharna ngarendeng diuk jeung tatangan nu sangsara mun ngajauhan sieun katempelan miskin. Ulah kitu euy, moal jadi jelema mampu beunghar lamun eueuh doa-doana pakir miskin. Benar? Karak boga mobil hiji menimung nanya ka tetangga ngaliwat kacana ditutupan kabeh. Maaf, salah lemur ge nyahoeun eta mobil teh 4 tahunan. Bukan kadeng tina remeng kolna mani kieu ih. Beda. Ulah som. Iceun. Naon deui Asep? Penyakita teh AIDS, AIDS, ikna iri. Panasan teuing ku dunia batur. Ketaupan tatangga aya kemajuan ekonomi nyengsol bibir. Tatangga kabeli TV leuwih gede muriang. Isuna tatangga kabeli motor Ninja pingsan. Tapi kan dibawa ke rumah sakit di opname diinpusna ge suntikanana tina irung. Nojosna. Lalu ditoong ku tatanggana ka rumah sakit di deuleu ka ditu nu ngadeuleuna tukang ngagosip hareupeun nu geuring ece kamari tatangga urang nu meuli mobil nu meuli motor teh ayeuna meuli mobil herang baru paeh langsung hujan ya kebablasan cicing saya terus orang teuing aing naikna ini tak 2 jam aing naikna setengah 11 atuh salah jeung bohong mun hayang seubeuh manggil saya Sepu Barok waktuna jam 10 gitu ya wajib ya waktu terus naon deui Asep runtah teh panasan ting kudunya ganti mending panasan mah ku iba karek ka mana masjid berjamaah jadi panas tuh ka ulah rek berjamaah hebat laki hasil buludan ka kemarin batur ngabring kemana ya masjid berjamaah oh nitip goblok nitip sholat ibu ya panasan makana iba sekarang kira bagian AID dekna naon dendam piceun memeh muludan loba musuh balik muludan jadi loba dulur amin jadi prinsip kurang pasir beas dulur salebu saltik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup gitu bener mending loba dulur daripada loba musuh dulur salebu saltik teuing musuh hiji loba teuing akur, komo memang jeung nu jauh jeung nu deukeut lah kudu leuwih akur. Sabab aya pangabutuhan dadak mah lain minta tulung ka nu jauh pasti minta tulung ka nu deukeut. Tatangga nu deukeut musibahan urang milu sedih, tatangga keur bunga milu bung. Gerak kitu urang teh doang awak hirup teh. Sapapait sama manis awak teh kompak. Lamun ditanjong indung suku kana batu nepi ka getihan, saha nu panggelan dari ieu saha? Sungut nuriwe nu ditajong dihadap kana batu ieu nuriwe panggeulana ceuk leungeun ayeuna wir ceuk bibir itu tatangga ditajong tulungan leungeun turun mencetak bener irung simpati milu nyengir panon milu ceurik milu beureum untu nepi ka karak-karakat nahan kanyari nu teu disangka jubur tulang bengkok dilempengkeun deui teu kuat nahan kanyari milu gogoakan prat kompak kabeh kompak teu aya hiji nu cuek teu pipilueun eta mah molor we di jero ieu teuing eta mah cuek marengkol bae ieu licik eta mah kumaha licik nasib giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea penghulu kudu diteang amil kudu diteang kamu si eta aya kahayang kata ibu lamun teh panggil cenah peuting di imah cekek tong asal si cuek eta ngaranna AIDS serakah esna serakah terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya. Bapak jelema udang-udang dunia tapi kapoho iba subuh
kesiangan dumur, kerepotan asar, di perjalanan maghrib kecapean isya, ketiduran. Aya di qasidah aya naon judulna naon eta qasidah judulna bebe apa teu dilaksanakeun pisan qasidah eta baheula qasidah aya baheula mah qasidah ibu-ibu nu maena geuning gawe deui alatan naon ditimpring ulah teu leutik solalajo jadul baheula mah pukulan ge pak brung brung pak pak brung pak pak itu bagi mimiti lagu teh jauh tiadana dan pak nyanyi teh di omah bukan sering nabi itu baheula lagu teh jauh tiadana terus hamawi gini hamawi ya mis baheula leutik sok lalajo baheula Langit ketimpling datang kasidah rebana almanar tasih mulai aya variasi pukulan variasi alat gua yang latihan eta muncrat aja ya ayo sorangan dia rame lagi kasidah datang cerawis marawis ngurus kolot di dia marawis barudak di iman ay latihan sadek daek alatna leutik buleut nakol sadek naon kadenge ka mana-mana opak ngucur kadenge nate ya Allah seni-seni islami bagus leres deh ulah eleh ku seni barat sadina kan junjung tinggi karena seni islami syiar islam diwati orang islam dan orang barat mah ijieun bener kan urang anu bisa da agama tanpa seni sepi sok hayo seni riweuh adan lurus wae teu make seni qiraat beras nu adan subuh-subuh Allahu Akbar subuh-subuh jelema ngabri ngepung masjid atuh adan digebugan atuh adan teu make seni horas hayya ala shalah riweuh sablebu makana kudu make seni Allahu Akbar seni ini nu kieu Allahu Akbar Masjid Agung Pandeglang ini nu kieu Allahu Akbar kadu banen yang terlaluan tadi nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar pasir beas
ciri itu pamajikan nama lototan. Berarti ini sok adan subuh itu salakina. Lamun eueuh santri eueuh pasantren pareum syiarna ibadah. Mata penting di lembur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri hirup ibadah teh. Sok lamun eueuh santri nu ngarola subuh-subuh asa ngadengekeun festival aki-aki. Lembur lah ditulis kadenge peme subuh astagfirullah. Batuk dipamer-pamer. Atuh molor mungkin mempes we. Teh malam lembur belah itu mangga hudang. Gerak carai sakedap deui subuh. Mangga gerak carai. Ari geus dicarai marek sarare deui jeung bae. Aki-aki nepikeun. Atuh di masjid obatan. Aki-aki kokol bedug burung dedes. Ayeuna jelema geus sararudang di titah sare deui, sarare deui. Mantap penting santri lain ulah ku aki-aki lain. Karunya sepuh teh tanaga geus lemes, kok malah isu-isu tati isan geus bengek eunang. Can huntu beak tinggal gugusi pangaruh eta kana qiraat jeung makhraj. Ada ngagerung teu pararuh gametik. Halo. Siga menjadi huntu. As-salatu khairun minan batur minan naum minan nanahaun kak nuas beak huntu ulah ngimaman ulah bahaya Fatihah isi ruksak batur gua yuril mainan gurawil aku Fatihah gurawil inna sholati manuk suki di bawa tuh manuk si Edi si Rudi bawa sekalian manuk si Maman bawa. Kita siapkan regenerasi imam di ayeuna. Santri siap bangkit. Siap santri? Kemana? Jalan ya ulama-ulama Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Saat ini cerita terakhir. Anu di Picasso aku nabi. Jelema anu sok resep ngabersihan lambaina ku kalimat-kalimat istighfar. Maka napantas Saudara Habib Umar bin Abdurrahman Al-Anfas la yanfa'u fi hadha zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Daya mangkapikeun umat akhir zaman sabada maca Quran aya dua kalimat bermanfaat. Naon? Hiji, beurang peuting loba maca istighfar. Dua, beurang peuting loba maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Insyaallah balik muludang sing loba anu istighfar di imah nu areli teu mutaddarus. Amin. Amin. Budak rek sare di ayun make istighfar, makna istighfar menang ganjaran budakna damai hatena. Insyaallah. Asok itu. Asok itu. Lamun budak rek sare budak jeurik sok maca naon indungna. Cetek wae sia ngaganengkeun ada yang mulur ati budak lain repeh mungkin jejeritan indung anu kasurupan sekolahna di ayun malah di ayun ada hari Minggu kudu aya ke kota nya budak luncat di ayunan teu naon make lagu dengan ngadi ibadah cek bareng Mamna lagu balik muda dengan kerjuna hari Jumat. Pada hari Jumat tuh ikut ayah ke masjid kan halus eta mah. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya. La ilaha illallah. Tulis guru PAUD. Pelangi-pelangi ganti mengaji.
mengaji barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang, mengaji cinta Al-Quran. Itu tepuk tangan kan doang di TK. Ya di TK nulis nyanyi. Oh iya TK. Tamanya ada dua bisa. Belakang bapak naceng, apa bawa lagu matematika, ini kenceng, ji jumlah kerja jadi dua, tapi bisa ngaji, nggak bisa ngadua, kita halus. 2 jam 2 jumlah kerja jadi 4, mau bisa ngadua, bakal 6 berkat lumayan. 4 jam 4 jumlah kerja jadi 8, mau lo berkat malah sebarang hakan halus. 8 jam 8 jumlah kerja 12, sebarang hakan pasti bakal awet beas, halus. 15 jam 12 jumlah kerja 2, mundur bapak beas bisa merek kami toha halus. 2 jam 2 jumlah kerja 4, terus mereka kami toha pemajikan bisa opat. Setuju lagi? Setuju. Yes. Awalnya setuju? Pasti. Kayak itu boga salaki setia kesehatan. Tilu akhlak mulia pasang ke 5 hiji. Sing pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa ulah cerewet. Ngomong tapi ngomong jasa salaki cilu muncak karena beungeun salaki. Wong cigong sakedeui. Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasulullah rendah suarana, geulis kana sekedap ya Humairah. Labbaik ya Rasulullah. Ada apa wahai utusan Allah? Rendah suara. Upami teu ngarepotkeun, pamidukeun saya susu kana mangga didamelkeun ku abdi sekedap antosan. Nikmat. Beda jeung Khadijah. Panten. Khadijah pasir beras. Khadijah Karawang. Kalau tidak balik maju, saya ngopi, penjaringan kopi, datang tidak perlu pengajian awal termos. Sendok gelas tamrukun harga sakit, jiran itu siap. Ulah manja, jeruk teh. Kalau termos nak kebelas tak gula. Cek salahnya kopi nama anak kerok berhensia. Ih, tapi tahu ini. Ya mah awalnya cekkan juri begitu. 2. Senangkeun hate salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasul sok tungkul, gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu teh. Geus nekat isukan nyangan deui. Pedangan duit. Praktek balik muludan, datang ka imam ngobrol jeung salaki langsung leuleus. Angkat ku salaki leuleus. Tungtuna salaki lompat keluar dokok awi digandel pamajikan. Jaga tapi ada laporan asep ibu-ibu orang pasir gas pembala lagur kasalakina teu loba duit mah cenah tadi ketemu salakina teu boga duit kumaha sanggup ke orang Karawang kumaha salaki teu boga duit harga ararek bibir awewe mari lunang tung keripit ahai urat bawang bibir nyungcung teu gablek duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit ngacaran kasalaki bung bang di dapur meuni tongteng-tang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki celat ciwit bari gutak kita kebirit ngabibita sayang berit. Jagalah suami bu, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami bu, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pengajikan ulah rungsing. Mending buka kita jeung samping. Songkeun jubut jeung ping-ping. Mun salaki hayang nyandung bayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung cekek lagi gitu mah. Setuju bu? Asya setuju. 3 senangkeun hate salaki ku dandanan. Maaf bu, kecantikan ibu kejang saha? Bohong. Tukang ojek ke pasar kaundangan babak belur pabrik cat pindah kabeh kana beungeut. Merah kuning hijau di langit dan biru kabeh hararaya.
tiap pojok disemprot. Ojek di lagi ke pasar buat jelang. Salah kena mati kebagian, salah kena kebagian bukel deh. Ayo siap jujur, benar tuh. Coba rek sare jeung salaki beres sholat isya hasil muludan dandan. Dandan saya terbujuk orang dengekeun. Semprot awak dulu sengit beres sholat isya nongkrong di tempat tidur tumpang kaki rok mini tenang naon boga rok mini khusus yang malam Jumat supaya ayah penampakan salaki balik sholat isya gara-gara balik ke imah buka kantong kamar terus keambil sumita berai pantai dibuka koma datang makanya cerita nele pamajikan anak tertumpang kaki baris senyum tring durinyai kumajak salakina baiti jannati rumahku adalah syurga buktinya bidadari menjemputku wow nyeluk bibir pamajikan mani amu cuy berem bari tring nyengir deui salakina muji indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigi lipat medok baru pasti dia cangkang jengkol mewah untung sia cangkang coba lah mentangkal nah gitu sakit mana ekdang dan alhamdulillah salakina nyai hampuranya di maghrib tadi ketika isya ieu kakak loba dosa aya maksiat hampura sing ridho kakak sebab kakak penanggung jawab di akhirat kakak kudu dipenta geus diridhokeun geus ku kaula ka kudu dihampura can bisa ngaulaan kakak can bisa nemani kakak loba dosa loba salah lamun kakak teu ridho ka kaula Allah moal ridho sing ridho ka supaya kaula selamat di akhirat nyai kamu dipentaku kakak geus dihampura mantap eta rumah tangga itu sate momen ieu masalah kirek sare boro-boro dandan ngojok di tengah imah kali putang pegat sabelah sambung aja paniti selagi masuk ke kamar muringkak bulu bunduk cepat nak kasur terus salakina ibu saya penampakan ya dari macam baik ijanah ijak salakina innalillahi wa inna ilaihi raji'un Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum maca ayat kursi ditelak-telak dari pamajikan yang mereka goreng-goreng gak ini sono gabruk baik digabruk ku salakina digabruk salakina gokoakan paniti nojos amit-amit geus goreng bau nyiksa makanya bapak namun boga pamajikan esing nangis jadul model itu maaf mulailah ganti HP. Ya Allah doakan sing saroleha amin saya eta Siti Khadijah soleha aya nu ngadidik aya saha Rasul makana Pak punten lamun bapak yang boga istri soleha carana salakina kudu soleh ti heula lamun bapak yang dimuliakeun ku pamajikan syaratna salakina kudu ti heula ngamuliakeun ka pamajikan. Siti Khadijah mulia bahasa sabab Rasul manggil ka Siti Khadijah mulia ya Humairah wahai bunga mawarku ibu sok dikitu-kitu ku salaki
Dari masalahnya kadang-kadang ke pamajikan sangeunah nawe jenong ka dieu. Pamajikan lebih kasar ngajawab nah emang jebrak si jenong jeung si jebrak. Ulah mimitian dari contoh ku urang geus saleh. Mudah-mudahan emang karena katambah cinta urang ka Kanjeng Nabi sing menang syafaat ti Kanjeng Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabbal malam ayeuna di Cikampek berarti jadwal kula malam ayeuna masih kena Banten, jadi sabulan kula di Banten di balik-balik. Ayeuna kula tinggal di Baros, di Gang Kalapa 5, perapatan Kalapa 5 lain Palima. Kalapa 5 dekat DJHA aya Gang Ojek. Paling 50 meter di jalan raya. Di Nengora aja. Eueuh, kula teh boga Nengora. Salahnya juga. Mau ke kompor gas. Alhamdulillah ya 2 minggu kemudian di Banten, jadi sebulan mulut di Nuku Banten ulah balik-balik di Baros, tinggal paling 50 meter di jalan bisa silaturahmi ngopi bareng. Ayo tadi itu bapak, mudah-mudahan simpanannya umur sadaya, amin. Sing diberkatan, oke mudah-mudahan padanya umur sehat walafiat gampang rezeki dan bakal ibadah, amin ya Allah ya Rabbal. Ayo orang adu akhir amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati' wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi 'ala jinanil khuldi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقرب الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.